dulur-dulur kemonesan Kadaria urang ngumpul seserian Tapi omat ulah sok seri sorangan Disitana cek batur jelema edam Brad, sampai lah. Urang jadi inget kabur di Peso 5, aku malah mau nyanyi lagu Bruri Peso 5, bisa tuh? Sok bisa atuh. Bisa, Sarua orang ge resep, legend atuh tau. Yo, urang mah resep teh lagu Widuri. Widuri? Oh. Gas. Oh. Bener bisa? Bisa. Oh, dilalap gitu. Di suatu senja di musim yang lalu Kala-kala langsung kasuat urang. Gagas. Mendingan dulu sekedeu. Sedih euy. Inget ngepen pisan kaburi urang. Sarua atuh urang oge. Heuh, bukan eureun heula. Urang ngalakonkeun tentang masalah Bruri Peso 5. Sok naon? Moal apa dinya mah? Yeuh. Apa Bruri Peso 5 teh diganti ngaran sampai 3 kali, Bro. Lah sok ngaya-ngaya di dinya mah 2 kali tina Bruri Peso 5 kana Bruri Marantika. Enginnya lain. Nah, mana lain? Moal apa dinya mah? 3 kali, Bro. Masaan mah 2 anjir. Ah, naon nu katilu? Ya. Ayeuna teh diganti Bruri Peso 4. Apaan leungit? Sete peso leungit. Tinggal 4. Rokok aing didengekeun ieu aki-aki pedut anjir. Leungit kumaha teh? Bur kali itu neangan teu kapang jadi we diganti Bruri Peso 4 eta teh. Teu kapang leungit. Pesona. Teu kudu dituluykeun nya laguna ge teu kudu anjir lah. Teu kudu. Caprak aya aki-aki ieu totogo aya gitu ku aing ku gitar ieu. Ada penting kunaon di abudangan mewek bae. Oh tuh ngaruhnah wi budak teh meureun awakna udah panas. Oh, sabaraha derajat dia teh budak panasna. Nu katrewel. Orang teh boga termometer, orang teh nyaho sabaraha derajat eta. Udah panas awakna teh. Gampang geura ayeuna mah. Naon? Asupkeun kana kelek teu kosi make termometer, jagung kiring gini. Terus Ngabledug lamun panas mah. jadi popcorn. Heeh. Bah. Parahnya ya bibi aing. Ampun teuing. Ya lamun misalkan budak eta panasna nepikeun ka bisa nyieun jagong jadi jagong beledug. Beureun kabayang eta budak panasna jiga teflon meureun ya guys ya. Emangna budak orang Ultraman. Kepag aja bibi aing ya. Ampun teuing. Bijana maneh keur rada betah cenah di Pasigit Cek saha? Eta bobo maneh tadi ngadongeng orang. Oh. Ini Isa cenah balik subuhnya. Harudang itikaf ya si emo. Alus gitu bener. Tuluykeun. Yeuh nanaon ge anu alus mah lamun istiqomah. Sok sing istiqomah. Ade teh. Lain gitu Brad, urang teh kasarean beres sholat isya teh pelenggutan ti atahiyat kene ripuh pas ek balik geus dikunci ku DKM nya kapaksa we urang sare di masjid. Penyaing itikaf anya kakunci eta mah di masjid nya. Heeh. Parah. Tapi bae teu nanaon. Ka mun salat isya deui, sare deui teu nanaon. Ya, hitung-hitung nungguan koropak masjid we bisa aya nu maling. Bener teu maling ge mikir 2 kali meureun aya maneh mah. Ya, jeung pang-pang nama kieu. Salat subuh di dinya moal kaberangan aya sare di masjid mah. Ya guys ya. Udah kamari ge udangna jam 8 Brad urang teh. Astagfirullahaladzim. Eta ge kageingkeun ku ibu-ibu nu pangajian ning. Iya. Percuma hati si teh molor di masjid kameranya. Marah saremo ieu. Kepergo maneh ku ibu-ibu nu rek ngaji. Heeh.
Dihudangkeun ku ibu-ibu. Udah dir aja. Saeutik. Rempag nya saremo ya. Parah. Tadi berang tas di mana, Brad? Di dinya nopo liwat. Di Banjar pokok. Balik nepi ka Jibrag urang di Banjar mah hujan ieu mah lodonya euy. Oh, hujan di Banjar mah? Hujan anjir. Di dieu mah lodo ti berang mula ge. Lain kahayangnya lawan bisa request orang euy. Kayak we hujan teh pas nepi ka imah. Brag ieu mah anjir di tengah jalan. Tuh Jibrug anjir. Ai eta hujana leutik apa gede? Letik nama tapi dah anger pan jauh. Anger we Jibrug. Pantesan, Brad. Atuh kudu ngamaklum. Ngaranna ge leutik keneh can hidang atuh. Coba engke lamun hujan geus gede. Pasti di dinya can nepi ka imah moal katurun. Sok cirikeun. Lagi celak deui wae ieu anjir. Henteu kitu konsepna Kosid. Astagfirullahaladzim. Ya hujan mah dah henteu. Hujan mah henteu tumbuh henteu, hujan mah henteu bertumbuh menjadi besar henteu. Henteu turun lagi tina awan anjir lain dilahirkeun. Can gede ayeuna mah, Brad. Leutik keneh. Ngomong naon atuh nya aing ieu jeung si Kosim ampun teuing. Lain Brad euy. Budak geus hayangan kawin sia Brad. Terus aya di calona. Aya Brad. Eta geuning si Endang Brad. Si Endang. Nya Brad. Endang budak Pak Haji Taryat. Tah eta pisan Brad. Cek urang mah euy. Mending ulah kayaknya mah anjir keluargana atuh. Eta mah atuh keturunan darah biru, ceng. Kayak didinya lain naon ripuh anjir. Tangah dirinya teh ka itu teh. Urang mah jelema biasa-biasa atuh. Geus ganti itu ka budak nu sejen we atuh. Nya Brad. Anjir. An eta Brad. Nu pake masalahna Brad. Naon? Turunan darahna darah biruna biru muda. Tawa biru pelangi Brad. Biru bagedot saroceng. Astagfirullahaladzim, ya ampun teuing. Tuh kudu ditanyakeun atuh ceng darah biruna biru naon mah. Ningrat maksudna. Ampun aing saroceng ieu. Bi, pan ari hirup teh berpasang-pasangannya. Tah, lamun lauk pasanganna jeung manuk. Cicingna di mananya, Bi? Oh nya Oh, raja dawagan jigana mamo. Tapi dah nya Bi. Tuh. Bisaan Bi Bi iya. Pinternya. Nya atuh teh joget.